A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 116 dugikeun ka ayat 122 surat An-Nisa bade nyarioskeun gorengna syirik, dosa syirik jeung pangaruh setan. Innallaha sa'nyana Allah la yaghfiru moal ngahampura Allah ayyusyraka kana yen disyarekatkeun sahabihi Allah wa yaghfiru jeung ngahampura Allah ma kana dosa duna zalika salian dosa syirik liman pikeun jalma yasya'u anu ngersakeun Allah waman jeung sing saha jalma yusyrik anu nyarekatkeun si jalma billahi ka Allah faqad dhalla maka teman-teman sasar si jalma bolalam ba'ida kalawan sasar anu jauh. Iya da'una henteu ngadua maranehna maksudna henteu nyerembah maranehna jalma-jalma musyrik min dunihi tisalian Allah illa inasan angin ka arca-arca ka berhala-berhala. Inasan makna asalna nyata awewe-awewe pirang-pirang awewe patung-patung berhala arca-arca anu disembah ku urang Arab jahiliyah eta biasana dibere ngaran ku ngaran awewe Lata, Uzza, Manat. Oge bisa dihartikeun jalma-jalma anu geus paeh, barang-barang anu teu ngabogaan jenis jeung barang-barang anu kacida lemahna. Wa iya da'una jeung teu nyembah maranehna jalma-jalma musyrik teh illa syaitanan angin nyembah ka setan maridan anu doraka. La'ana ngalaknathu ka setan saha Allahu Allah. Wa qala jeung ngucap setan la'attakhizanna pasti bakal nyekot temenan kaula min ibadika ti abdi-abdi Gusti nasiban kana bagian mafrubon anu geus ditangtukeun keur abdi ceuk setan. Dina tiap-tiap diri manusia aya persediaan keur hade, aya persediaan keur jahat. Maka setan bakal ngagunakeun persediaan anu keur jahat teh keur nyilakakeun manusia. Wala ubillanna jeung pasti bakal nyesarkeun temenan kaula hum ka ibad tegasna ka sakabeh manusia wala umannianna jeung pasti bakal ngahudangkeun angan-angan temenan kaula hum ka ibad wala amuranna jeung pasti bakal marentah temenan kaula hum ka maranehna nyaeta ka ibad marentah neuteuk ceuli ingon-ingon fala yubattikunna tuluy pada neuteuk temenan maranehna ibad numutkeun kepercayaan Arab jahiliyah ingon-ingon anu rek disuguhkeun ka patung-patung berhala samemehna ceuli-ceulina kudu diteuk-teuk jeung hewan ingon-ingon anu geus saperti kitu teu meunang ditunggangan deui jeung teu meunang dipake deui sarta kudu dilepaskeun we fala yubattikunna tuluy neuteuk temenan maranehna ibad azanal an'ami kana ceuli-ceulina eta ingon-ingon wala amuronna jeung pasti bakal marentah temenan kaula hum kamaranehna ngarobah-robah ciptaan Allah fala yughayyirunna tuluy bener-bener ngarubah temenan maranehna ibad khalaqallahi kana ciptaan Allah. Ngarobah ciptaan Allah berarti ngarobah anu diciptakeun ku Allah seperti ingon-ingon dikabiri aya oge anu ngahartikeun ngarubah agama Allah. Waman jeung sing saha jalma yatakhiz anu ngajadikeun si jalma asyaitana ka setan waliyan jadi wali jadi panyaluuhan anu nyalindungan min dunillahi tisalian Allah faqad khasira maka teman-teman rugi khusranam mubina kalawan rugi anu tetela anu nyata yaidu ngajanjian setan hum kamaranehna wayumanni
jeung ngahudangkeun pangangan-ngangan setan him kamaranehna. Wa ma ya'idu jeung teu ngajanjian hum kamaranehna saha asyaitanu syaitan illa ghurura angin tipu muslihat wungkul. Ulaika ari itu maranehna eta ma'wahum ari tempat balik maranehna eta jahannamu neraka jahannam. Wala yajiduna jeung teu manggihan maranehna anha tina neraka jahannam mahison kana jalan kabur. Wallazina amanu jeung ari jalma-jalma nu ariman wa amilu jeung anu pada migawe ieu jalma-jalma nu ariman as-solihati kana amal soleh sanudkhilu bakal ngasupkeun kami hum kamaranehna jannatin ka surga tajri anu curcor min tahtiha ti sahandapeun surga naon al anharu pirang-pirang walungan khalidina pada langgeng kabeh fiha di surga abadan salawasna. Wa'dallahi mangrupikeun janji Allah haqqan anu haq anu bener. Waman jeung saha jalmana asdaqu anu leuwih bener minallahi tibatan Allah qilan dina ucapanana. Ayat 123 dugikeun ka ayat 127 surat An-Nisa. Bade nyarioskeun wawalas teh saluyu jeung pagawean anu dipilampah lain numutkeun pangangen-ngangen. Laisa bi amaniyikum lain numutkeun pangangen-ngangen maraneh ganjaran ti Allah teh. Wala amaniyi ahlil kitab jeung oge lain numutkeun pangangen-ngangen ahli kitab. Mansing saha jalma ya'mal anu milampah si jalma su'an kana kajahatan yujza bakal dibalas naon bihi kalawan eta kajahatan wala yajid jeung moal manggihan lahu pikeun eta jalma min dunillahi tisalian Allah waliyan kahiji wali nyata panyaluuhan wala jeung oge moal aya nasiron anu nulungan. Kalimat amaniyikum anu tadi kum didinya aya anu ngartikeun kaum muslimin jeung aya oge anu ngartikeun kaum musyrikin. Maksudna yen ganjaran di akhirat lain numutkeun pangangan-ngangan jeung cita-cita maranehna tapi numutkeun katangtuan agama. Waman jeung sing saha jalma yakmal anu migawe si jalma minas solihati tina pirang-pirang amal soleh min zakarin ti jenis lalaki au unsa atawa ti jenis awewe wa huwa jeung ari itu jalma eta mukminun mukmin anu iman faulaika mangka ari itu maranehna eta yadkhuluna bakal asup maranehna aljannata ka surga wala yuzlamuna jeung moal dizalim maranehna naqiron saeutik oge. Waman jeung saha jalmana ahsanu anu leuwih alus naonana dinan agamana miman tibatan jalma aslama anu masrahkeun anu nyerahkeun si jalma wajhahu kana dirina lillahi ka Allah wa huwa jeung ari eta jalma eta muhsinun anu migawe kahadean wattaba'a jeung turut si jalma millata Ibrahima kana agama Ibrahim hanifan anu lempeng, anu panceg, anu lurus, wattaqaza jeung tos ngajadikeun saha Allah Ibrahima ka Kanjeng Nabi Ibrahim khalilan jadi kakasih. Walillahi jeung eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit, wa ma jeung sagala perkara fil ardi anu aya di bumi. Wa kana jeung kabuktian saha Allah bikulli syai'in kana saban-saban perkara eta muhibon anu ngaliput. Ayat 127 dugikeun ka ayat 130 surat An-Nisa. Bade nyarioskeun kawajiban mikeun hak-hakna jalma anu lemah. Jeung bade nyarioskeun cara ngarengsekeun kasulitan dina rumah tangga. Wayastaftuna jeung bakal menta fatwa maranehna ka anjeun finnisa'i dina masalah pirang-pirang awewe. Ul ucapkeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu ari Allah eta yufti bakal mere fatwa Allah kum kamaraneh
fihinna dina masalah pirang-pirang awewe. Wama jeung barang yutla anu dibacakeun alaikum kamaraneh fil kitabi dina kitab Al-Qur'an. Nyaeta surat An-Nisa ayat 2 sareng ayat 3 anu tos kalangkung. Fi yataman nisa'i oge matwakeun Allah dina masalah pirang-pirang awewe yatim. Allati anu la tu'tu anu henteu mere maraneh hunna kamaranehna awewe yatim. Nyaeta harta warisan jeung mas kawin. Ma kana perkara kutiba anu geus ditetepkeun lahunna pikeun maranehna awewe yatim. Watar gobuna jeung mikahayang maraneh antan ihu kana yen ngawin maraneh hunna kamaranehna awewe yatim. Numutkeun adat kebiasaan Arab jahiliyah, wali anu ngabogaan kawasa ka awewe yatim anu aya dina asuhanana jeung anu ngawasa kana hartana, lamun eta awewe yatim teh geulis maka dikawin jeung dicokot hartana. Jeung lamun eta awewe yatim teh goreng rupana, maka dihalangan kawin ka lalaki sejen supaya manehna tetep bisa ngawasa kana hartana. Kabiasaan anu saperti kitu dilarang ku ayat ieu. Wal mustadha'afina jeung dina masalah anu masih dianggap lemah minal wildani ti pirang-pirang budak. Wa antaqumu jeung marentah Allah antaqumu kana yen ngurus maraneh lil yatama ka barudak yatim bil qisti kalawan adil. Wama jeung kana naon perkara wae oge taf'alu migawe maraneh min khairin tina kahadean fa innallaha maka sanyanyana Allah kana kabuktian Allah bihi kana eta perkara eta aliman anu maha uninga. Wa inni imra'atun jeung lamun hiji awewe sieun mim ba'liha tisalakina nusuzan kana nusuz. Sieun salakina nusuz. Sakumaha anu tos dicarioskeun ti payun suzna hiji istri nyaeta istri kaluar ti bumi tanpa izin caroge. Sedangkan nusuzna salaki nyaeta ngabogaan sikap kasar ka istrina, teu daek campur gaul jeung istrina, oge henteu maparin hakna. Au i'raban atawa ngabalir salaki ti pamajikanana. Fala junaha mangka henteu aya dosa alaihima kaduanana ayusliha kana yen islah karepeh rapihan duanana bainahuma di antara salaki jeung pamajikan sulhan kana perdamaian. Wasulhu jeung ari perdamaian eta khairun leuwih alus pikeun maranehna. Wa uhbirat jeung dihadirkeun jadi tabeat naon al anfusu hate asyuha kana pedit. Sanajan manusa tabeatna kikir. Maksudna tabeat manusa sok embung ngalepaskeun bagian hakna dibikeun ka batur kalawan sailas hate. Sanajan kitu lamun hiji istri ngalepaskeun sebagian hak-hakna maka salakina meunang narima. Wa in tuhsinu jeung lamun gawe hade maraneh tegasna campur gaul kalawan hade jeung pamajikan. Watattaqu jeung malihara diri sorangan maraneh tegasna tina nuzuz jeung sikap hare-hare. Fa innallaha mangka sanyanyana Allah kana kabuktian Allah bima kana sagala perkara ta'maluna anu migawe maraneh eta khabiron anu waspada. Walan tastadhi'u jeung moal bakal mampu maraneh anta'dilu kana yen berlaku adil maraneh bainan nisa'i di antara pamajikan-pamajikan walau harostum sanajan mikahayang pisan maraneh kana migawe adil. Fala tamilu maka atuh ulah condong maraneh kullal maili kasaban-saban anu hate maneh condong. Maksudna ulah ngan saukur condong ka pamajikan anu dipibogoh.
fatazaru tuluy ngantep maraneh ha ka pamajikan anu sejena kal muallaqati seperti barang anu ngagantung. Wa in tuslihu jeung lamun nyeun kerapihan maraneh wa tattaqu jeung takwa maraneh malihara diri tina lampah teu adil. Fa innallaha mangkasanya nyana Allah kana kabuktian Allah eta Ghafuron zat anu maha ngahampura dosa Rahiman tur anu welas asih. Wa iya tafarraqa jeung lamun pepegatan duanana yugni maka bakal nyugihkeun maparin kacukupan saha Allah kulan kasakabehna masing-masing salaki jeung pamajikan anu geut pepegatan teh min saatih tina kajembaran karunyana Allah. Wa kana jeung kabuktian saha Allah eta wasi'an anu maha jembar karunyana hakiman tur anu maha bijaksana. Ayat 131 dugikeun ka ayat 134 surat An-Nisa bade nyarioskeun kawajiban takwa. Walillahi jeung eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit wa ma jeung sagala perkara fil ardi anu aya di bumi. Walaqad wasayna jeung teman-teman geus marentahkeun kami allazina kajalma-jalma utu anu dibere ieu jalma-jalma alkitaba kana kitab. Jalma-jalma anu dibere kitab. Min qablikum ti samemeh maraneh. Wa iyyakum jeung oge diparentahkeun ka maraneh. Anittaqu kana yen supaya takwa maraneh Allah ka Allah. Wa in takfuru jeung lamun kufur maraneh fa inna lillahi maka sanyana eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit wa ma jeung sagala perkara fil ardi anu aya di bumi. Maksudna kakafiran anu dipilampah ku maraneh teh moal ngadatangkeun kamadaratan saeutik oge ka Allah sabab Allah teu ngabogaan hajat ka maraneh. Wa kana jeung aya jeung bukti saha Allah eta ghaniyan anu maha beunghar hamidan tur anu maha pinuji. Walillahi jeung eta tetep kagungan Allah ma ari sagala perkara fis samawati anu aya di langit wa ma jeung sagala perkara fil ardi anu aya di bumi. Wa kafa jeung cukup billahi ka Allah wakilan wakil pamuntangan sararea. Iya sya lamun ngersakeun Allah yuzhib tangtu bakal ngalengitkeun Allah ngahilangkeun Allah kum kamaraneh ayyuhan nasu hei manusia wa ya'ti jeung bakal ngadatangkeun Allah bi akharina ku umat anu sejen anu janti gaganti maraneh. Wa kana jeung aya saha Allah ala zalika kana eta mazkur anu ditutur nembe eta qadiron anu maha kawasa. Man sing saha jalma kana kabuktian si jalma yuridu ngarepkeun si jalma sawabad dunya kana ganjaran dunya wungkul fa indallahi maka eta tetap disandingan Allah aya di Allah sawabud dunya ari ganjaran dunya wal akhirati jeung ganjaran akhirat. Wa kana jeung kabuktian saha Allah eta sami'an anu maha ngadangu basiron tur anu maha ningali. Ayat 135 sareng ayat 136 surat An-Nisa bade nyarioskeun kawajiban milampah adil. Ya ayyuhallazina amanu he jalma-jalma anu ariman kunu kudu kabuktian maraneh eta qawamina anu ngadegkeun maraneh bil qisti kana keadilan. Syuhadaa jadi pirang-pirang saksi lillahi karena Allah. Walau ala anfusikum sanajan kana diri maraneh sorangan. Awil walidaini atawa ka indung bapa wal aqrabina jeung dulur-dulur anu deukeut. Wa iyakun jeung lamun aya ieu jalma anu terdakwa eta ghaniyan beunghar au faqiron atau fakir. Fallahu mangka ari Allah
eta aula leuwih deukeut Allah bihima kaduanana. Fala tattabi'u maka atuh ulah turut maraneh al hawa kana hawa nafsu anta adilu tepikeun ka henteu adil maraneh hartosna nyimpang tina perkara anu bener. Wa in talwu jeung lamun ngabulat beulit maraneh kana letah maraneh sehingga jadi saksi teh henteu bener teu jujur. Au tu'ribu atawa ngabalir maraneh tina jadi saksi embung jadi saksi. Fa innallaha maka sanyanyana Allah kana kabuktian Allah bima kana sagala perkara ta'maluna anu migawe maraneh eta khabiron anu waspada. Ya ayyuhallazina amanu he jalma-jalma anu ariman aminu kudu ariman maraneh billahi ka Allah wa rasulihi jeung ka rasulna Allah wal kitabi jeung kana kitab allazi anu nazala tos nurunkeun Allah ala rasulihi ka rasulna Allah wal kitabi jeung kana kitab allazi anu anzala tos nurunkeun Allah min qablu samemehna. Waman jeung sing sajalma yakfur anu kufur si jalma billahi ka Allah wa malaikatihi jeung ka para malaikatna Allah wa kutubihi jeung kana kitab-kitabna Allah wa rusulihi jeung ka rasul-rasulna Allah wal yaumil akhiri jeung kufur kana poe akhir faqad bola maka teman-teman sasar si jalma bolalam baida kalawan sasar anu jauh. Ayat 137 dugikeun ka ayat 147 bade nyarioskeun gorengna jalma-jalma munafik. Innal ladzina sa'anyana jalma-jalma amanu anu ariman ieu jalma-jalma summa kafaru tuluy kufur ieu jalma-jalma summa amanu tuluy iman deui ieu jalma-jalma summa kafaru tuluy kufur deui ieu jalma-jalma summa zadadu tuluy tambah-tambah ieu jalma-jalma teh kufron kakufuranana. Lam yakun maka moal kabuktian saha Allah liyaghfira yen bakal mere hampura Allah lahum kamaranehna wala jeung moal kabuktian Allah liyah dia yen rek mere pituduh Allahum kamaranehna sabilan kana jalan anu lempeng. Dina ayat ieu kaciri pisan yen jalma-jalma munafik salian kufur maranehna oge ngahina kana Islam. Bashir kudu mere pangbubungah anjeun al munafiqina ka jalma-jalma munafik bi anna lahum karna saanya-anyana eta tetep pikeun maranehna jalma-jalma munafik teh azaban ari siksa aliman anu kacida peurihna. Allazina nyaeta jalma-jalma yattakhizuna anu ngajadikeun maranehna al-kafirina ka jalma-jalma kafir auliaa jadi pamimpin-pamimpin jadi batur-baturna anu nulungan min dunil mu'minin tisalian jalma-jalma nu iman aya betaguna nah nyuprih maranehna jalma-jalma munafik indahum disandingan maranehna jalma-jalma kafir anu dijadikeun pamimpin teh al-izzata kana kekuatan kana kamuliaan fa innal izzata maka saenyanyana ari kekuatan saenyanyana ari kamuliaan eta lillahi kagungan Allah jami'an sakabehna. Wa qad nazzala jeung teman-teman geus nurunkeun kekuatan kamuliaan Allah alaikum kamaraneh fil kitabi dina Al-Qur'an an idza sami'tum yen di mana ngadenge maraneh ayatillahi kana ayat-ayatna Allah yukfaru diingkaran naon biha kana eta ayat-ayat Allah wa yustahza'u jeung diguyonkeun naon biha kana eta ayat-ayat Allah fala taq'udu maka atuh ulah dariuk maraneh ma'ahum barang sarta-sarta maranehna jalma-jalma munafik hatta yakhubu sehingga ngaganti heula ngarobah heula maranehna jalma-jalma munafik teh fi hadisin ghairi dina omongan dina ucapan anu sejen innakum sanyanyana maraneh izan nalika kitu bareng-bareng jeung maranehna eta misluhum seperti maranehna diserupakeun jeung maranehna
Innallaha sanyana Allah eta jami'ul munafiqina anu bakal ngumpulkeun jalma-jalma munafik wal kafirina jeung jalma-jalma kafir fi jahannama dina neraka jahannam jami'an sakabehna. Allazina nyaeta jalma-jalma yatarabbasuna anu ngadago-dago maranehna jalma-jalma munafik teh bikum kamaraneh he jalma-jalma nu ariman. Fa in kana maka lamun kabuktian lakum pikeun maraneh he jalma-jalma nu ariman naon fathun kaunggulan unggul perang minallahi ti Allah qalu pada ngucap maranehna jalma-jalma munafik alam nakun naha lain bukti kami oge ma'akum barang-barang sarta maraneh ngilu perang. Wa in kana jeung lamun kabuktian deui lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir nasibun ari aya bagian kauntungan anu hade qalu pada ngucap maranehna jalma-jalma munafik alam nastahwiz naha lain kami teh anu mimpin alaikum kamaraneh wa namna jeung anu ngabela ngajari kum kamaraneh minal mu'minina ti jalma-jalma mukmin wallahu mangkari Allah eta yahkumu anu bakal ngahukuman Allah anu bakal mere keputusan Allah bainakum di antara maraneh yaumal qiyamati dina poe kiamah wala yaj'ala jeung moal bakal ngajadikeun saha Allah lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir alal mu'minina ka jalma-jalma nu iman sabilan kana jalan pikeun ngahancurkeun Allah moal mere jalan ka jalma-jalma kafir keur ngahancurkeun keur ngamusnahkeun jalma-jalma nu ariman. Dina ieu ayat diterangkeun sifat jalma munafik sok ngabuka rahasia-rahasia jalma-jalma mukmin jeung ditepikeun kaayaan jalma-jalma mukmin teh ka jalma-jalma kafir jeung lamun maranehna jalma-jalma munafik ngilu perang di pihak jalma-jalma mukmin maka maranehna perangna teh setengah hate henteu aya kasungguhan. Innal munafiqina sanyanyana jalma-jalma munafik eta yukhadi'una nipu maranehna Allah ka Allah wa huwa jeung ari Allah eta khadi'uhum anu bakal malas kana tipuan maranehna maksudna Allah ngantep maranehna dina pengakuan iman. Kusabab kitu maranehna jalma-jalma munafik sarua dibere pelayanan sakumaha ka jalma-jalma mukmin. Tina kaayaan kitu Allah Subhanahu wa taala nyadiakeun neraka pikeun maranehna mangrupikeun wawales tina tipuan maranehna. Wa iza qamu jeung di mana narangtung maranehna jalma-jalma munafik ila sholati kana salat qamu narangtung maranehna kusala bari haroream yurauna pada raria maranehna annasa ka manusa maranehna ria nyaeta migawe amal pagawean lain neangan karidhoan Allah tapi supaya menang pujian atanapi popularitas di tengah-tengah manusia wala yazkuruna jeung teu pada zikir maranehna Allah ka Allah illa qalilan angin seeutik pisan muzabzabina maranehna dina kaayaan mandeg mayong baina zalika di antara iman jeung kufur la ilaha ulai henteu asup kana golongan ieu nyaeta golongan jalma-jalma nu ariman wala ilaha ulai jeung henteu oge kaasup kana golongan itu nyaeta jalma-jalma kafir. Waman jeung sing saha jalma yublil anu nyasarkeun saha Allah falan tajida maka moal manggihan anjeun lahu pikeun eta jalma sabilan kana jalan keur mere pituduhna. Ya ayyuhalladzina amanu he jalma-jalma anu ariman la tattakhidhu ulah ngajadikeun maraneh al kafirina ka jalma-jalma kafir auliaa jadi wali-wali, jadi pemimpin-pemimpin, jadi sobat dalit min dunil mukminin tisalian jalma-jalma anu ariman.
Aturiduna naha miharep maraneh antaj'alu yen ngajadikeun maraneh lillahi pikeun Allah alaikum ka maraneh suponan aya bukti-bukti alasan mubinan anu nyata keur nyiksa maraneh. Innal munafiqina sanya-nyana jalma-jalma munafik eta fid darkil asfali aya dina tingkat anu panghandap-handapna minan nari tina neraka. Walan tajida jeung moal manggihan anjeun lahum pikeun maranehna jalma-jalma munafik teh nasiron anu nulungan. Illal ladzina angin jalma-jalma tabu anu tarobat ye jalma-jalma wa aslahu jeung anu ngomean laku lampahna wa tasamu jeung anu cecekelan maranehna anu nyekel deleg billahi ka Allah wa akhlasu jeung anu ari ikhlas maranehna dinahum dina ngamalkeun agamana lillahi karna Allah. Faulaika mangkari tu maranehna eta ma'al mu'minina dibarengkeun sartana jalma-jalma anu ariman. Wa saufa yu'ti jeung bakal maparin saha Allahu Allah al mu'minina ka jalma-jalma anu ariman ajron kana ganjaran aziman anu kacida gedena. Ma yaf'alu mual midamal saha Allahu Allah bi'azabikum kana nyiksa maraneh kabeh in syakartum lamun syukuran maraneh wa amantum jeung lamun iman maraneh wa kana jeung kabuktian saha Allahu Allah eta syakiron anu maha syukuran aliman tur anu maha uninga. Allah teh anu syukuran ka abdi-abdina nyaeta kumaparin ganjaran kana amal-amal anu dipilampah ku abdi-abdina. Ngahapunten kana sagala kasalahanana sareng maparin tambah nikmat ka abdina. Juz genep surat An-Nisa ayat 148 sareng ayat 148 bade nyarioskeun larangan ngomong goreng ka manusa. La yuhibbu ente mikarasep saha Allahu Allah al-jahra kanu jahar kanu ditembrakeun bisu'i kana kagorengan minal qoli tina ucapan anu diucapkeun illaman angin ucapanana hiji jalma zulima anu dizolim eta jalma. Ucapan anu goreng teh nyata seperti ngejek jalma, ngahina, nyembar-nyembarkeun kagorengan batur, nyinggung kana perasaan batur jeung sajabana. Sedengkeun jalma anu dizolim meunang ngomongkeun perkara anu goreng di hareupeun hakim nerangkeun perkara-perkara anu dianiayakeunana. Wa kana jeung kabuktian saha Allah eta sami'an anu maha ngadangu aliman tur anu maha uninga. Intu bedu lamun nemrakeun maraneh khairan kana kaalusan aw tukhfu atawa nyumputkeun maraneh hu kana kaalusan aw ta'fu atawa ngahampura maraneh ansuin tina kasalahan jalma sejen fa innallaha maka saenyana Allah kana kabuktian Allah eta afuwan zat anu maha ngamaaf qadiron tur anu maha kawasa. Ayat 150 dugikeun ka ayat 152 bade nyarioskeun akibatna kafir jeung nyarioskeun buahna keimanan. Innal ladzina sa'nyana jalma-jalma yakfuruna anu kufur ieu jalma-jalma billahi ka Allah wa rusulihi jeung ka rasul-rasulna Allah wa yuriduna jeung pada miharap ieu jalma-jalma ayu farriqu kana yen ngabeda-beda ieu jalma-jalma bainallahi antara iman ka Allah wa rusulihi jeung iman ka rasul-rasulna. Maksudna iman ka Allah tapi teu iman ka rasul-rasulna. Wa yaquluna jeung pada ngucap maranehna nu'minu iman kami bi ba'din ka sebahagian wa nakfuru jeung kufur kami bi ba'din ka sebahagian deui. Wa yuriduna jeung miharep maranehna ku eta omongan teh ayat takhizu yen nyokot maranehna
baina zalika di antara iman jeung kafir sabilan kana jalan tengah. Ulaika ari itu maranehna hum tegasna ari maranehna eta al kafiruna jalma-jalma anu kafir haqqan kalawan sabenerna. Wa a'tadna jeung nyawiskeun kami lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir azaban kana siksa muhinan anu ngahinakeun. Wallazina amanu jeung ari jalma-jalma anu ariman billahi ka Allah wa rusulihi jeung ka rasul-rasulna Allah walam yufarriqu jeung anu henteu ngabeda-beda eta jalma-jalma baina ahadin di antara salah saurang oge minhum ti maranehna. Ulaika ari itu maranehna eta saufa yu'ti bakal maparin Allah him ka maranehna ujurohum kana ganjaran-ganjaran maranehna. Wa kana jeung kabuktian saha Allahu Allah eta ghafuron anu maha ngahampura dosa rahiman tur anu maha welas asih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin